Siap. Assalamualaikum dulur, patepang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur. Rampes. Anu aya di Pasar Baru sadaya, urang ngacapruk deui dina acara bobodoran sareng sim kuring Omen Poksai teh ya. Ade sorban, guys. Keun bae teh seuri ge nu penting mah teu boga hutang lah. Urang rek cerita. Cerita naon teh, Bos? Baheula mah kan sih. Alah, ningan hirup teh menikahnya susah Seset gitu, gitu. Seset gitu. Seset gitu. Tapi ka di lembur mah tapi kan dengan dahar gani jeung sampe tah eta teh asli. Ada orang ngalaman. Ngalaman dinya nya. Tah kieu ngomong. Urang teh mereka meuli sabun ge, sabun Ganu. Sabun Ganu teas teh ya, Heeh, meta sabun Ganu nu siga emas ningan. Awet. Ah, eta mah awet pisan ngomen eta teh. Tah, tapi ka sabun anu geus sakieu deui ge kurang mah teu dipiceun. Sagede kieu ge masih kapake. Ah, atuh piceun sih kieu mah kagak kamar. Bala ka kamar cai tah. Nah, Caina teh tong loba teuing nya. Sakumaha? Da hese cai teh dengan di kampung mah. Oh, Wah, hese pisan dikitukeun tah banjurkeun. Kabeh atuh malah ngabudah meureun. Gosok-gosok kitu Kok gosok. malah ngabudah lamun sakieu mah. Tempelkeun kana kelek kana ngabudak teh. Hayang lebih loba. Ka dieu. Oh. Oh. Kaduana Naon tadi nanti ya? Odol. Odol naon? Ada orang susahnya saya meuli tapi ku aing dipencetan tapi gitu. Diperas gitu tah, diperas ku aing diperas. Diurut tiga ngeretup ieu teh ini. Oh, odol teh. Gunting. Oh, dicokot. Dijieun teh bagi dua, Oh, oh. gunting korekan tah, korekan bisa jadi samingguan. Oh. Mengtaat kan. Aya keneh susah namanya. Oh, kerja mah susah mah mengtaat. Dilemetan berarti. Heeh, dilemetan gitu-gitu. Ieu mah bos sarua pisan yang pengalaman kuring. Sarua? Heeh. Sarua pisan susahna gitu. Heeh, kuring baheula sampo apa sampo na botol. Oh, sampo Heeh. lain na botol meureunna Na ngeset. botol urang. Oh, na botol. Kurahan ku aing kecek-kecek mun teh. Banyurkeun kana Dibanyurkeun kana gitu? buuk, heuh. Aing mah dek kieu teh butuh vitamin E penting teh ngabudah we aing. Teu butuh aing vitamin E penting ngabudah. Budah. Kaheula seuri. Kaheula. Nanya tanya. Sok. Sabun kukuring keneh. Kenapa, Dek? Sok. Sabun kukuring keneh ge sagede kieu ge masih kapake. Aya keur sepi pan. Heeh, keur sepi Aya gitu. teh bibi buruncung. Anjir, wah eta dek ngaborong Nah, jangan teh teh anjir keur sepi ngaborong ya ibu. Semangat teh hate teh gitu. Oh, ibu. Ya. Siap. Assalamualaikum dulur, patepang deui sareng bobodoran HMTV channel, tong hilap subscribe sampai lonceng ting ting ting. Nah, sim kuring omen box ya. Sareng ieu. Ade sorban. Naon ade sorban teh? Lolosor ceban. Ai omen poksai. Dicipok sampai kagak.